Ici ge kangen kan wayang golek teh. Iya abi mah kangen eta teh hoyong papanggih jeung si Cepot. Ici mah kangenna jeung Cepot atuh nu lain atuh Ci. Ih selain Cepot gimana Ici kangen ke Arjuna. Arjuna tah eta ada kasep Arjuna mah Ci. Nya tuh Arjuna mah kasep eta siga Kang Dedi. Bekah tuh Ci irung urang atuh Ci. Ah bekah mah tinggal diangkat teh Kang. Emang roti eta diangkat mun bekah. Nya mun bekah mah diangkat teh. Tah dibere mantega. Masih sesarengan dina acara Situs Dupai Pasundan Radio Samhan Jakarta atanapi SGP anu dirojong ku PDO memang cespleng. Parantos urang ngalaksanakeun ibadah salat asar urang lajengkeun deui acarana dugi ka tabu 16.30. Kang Dedi sareng Neng Ici masih nyarengan wargi sadayana dina dinten Jumat ieu kaping 28 sasi Juli tahun 2023. Tah anu nembe kurang sami-sami didangukeun anu parantos di kupingkeun ku wargi tadi aya istri Respati anu dipikahoyong ku Mama Eti oge nembe teh tos diputerkeun banda urang Jaipongan ti Ibu Hajah Ijah Hadijah sumangga kang kawargi nu sanesna nya nu tacan ngahaluang mana ieu teh diantosnya telponna di 8619412 mumpung masih aya waktos ieu teh tah masih aya waktos sakali deui kang kawargi sadayana dinten Sabtu kaping 28 aya acara wayang golek nya wayang golek ti Radio Samhan ti tabuh salapan dugi ka tabuh opat subuh. Wah urang begadang gimana urang begadang sumangga kang kawargi anu bade ngiring siaran ka dieu dongkapnya di antos ku Kang Dedi di Radio Samhan ya di Radio Samhan di Jalan 2 Genep nomor 143 Swadaya Raya Duren Sawit Jakarta Timur. Sok urang begadang sasarengan urang ngopi sasarengan sambil ngadangukeun wayang golek satacana urang siaran sareng Kang Dedi ya siaran tabuh salapan dugi ka tabuh 12 terus dilanjutkeun ku wayang golek. Tah wayang golek ayeuna teh bade muterkeun insyaallah ti Raden Haji ti almarhum Bapak Raden Haji Cecep Supriyadi anu nyangakeun judulna teh Jaya Geni hiji sareng Jaya Geni 2 mugia tiasa dua-duana kaputer nya Jaya Geni hiji sareng Jaya Geni 2 ti almarhum Bapak Raden Haji Cecep Supriyadi maestro dalang anu aya di Karawang rombongan wayang golek Panca Komara nya kayak kawargi sadayana mugia tiasa hadir dinten Sabtu kaping 28 jam salapan nungi atanapi jam 21 dugi ka tabuh opat subuh nu bade ka dieu diantos pisannya mohon kumargi Kang Dedi ge ngantos gete kopina nya urang makananana tah urang sami-sami di dieu urang ngopi bareng nya urang ngadangukeun wayang golek dugi ka tabuh opat enjing kumargi kan 3 bulan sakali wayang golek teh manya teh anu kangen teh anu kangen Ici ge kangen kan wayang golek teh. Iya abi mah kangen eta teh hoyong papanggih jeung si Cepot. Ici mah kangenna jeung Cepot atuh nu lain atuh Ci. Ih selain Cepot gimana Ici kangen ke Arjuna. Arjuna tah eta ada kasep Arjuna mah Ci. Nya tuh Arjuna mah kasep eta siga Kang Dedi. Bekah tuh Ci irung urang atuh Ci. Ah bekah mah tinggal diangkat teh Kang.
Emang roti eta diangkat mun bekah. Nya mun bekah mah diangkat teh. Tah dibere mantega. Urang absenan sih ah. Nya sok atuh absen. Urang absenan heula kangge ka anu teh can tiasa telepon ieu teh ka mana ya Pak Amin sareng Ibu Amin nya anu sok ngahaleuang Mamah Nenti sareng Mamah Yati oge ka mana ieu teh Mamah Warsih nya pokona mah wilujeng sonten wilujeng ngadangukeun mugi aya dina ginanjar ka wilujengan oge sarehat amin. Bu Amin teman sang Pak Amin nya amin oge lah. Wilujeng sonten kangge ka Kang Pradana. Nah Kang Pradana nya oge ka Pak Haji Eman teu hilap oge kangge ka Kang Amsori anu aya di Rangas Dengklok. Tehilap Kang Iwin nu aya di Jati Bening eta caket-caket teu nelpon ieu teh Kang Iwin aduh eta teu nuju naon. Iya tukang nuju sibuk eta teh buras beres. Bereskeun naon Ci? Bereskeun anu kana rotor. Anu kana rotor mah dibereskeun dibersihan. Tah eta dibersihan. Jadi bersihan. Aya kitu teh kedah dibersihan, diberes-beresnya. Nya atuh kudu diberes-beres. Abi ke kamari beres-beres eta teh. Beres-beres abi teh.